Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa nih, jajalon bahan big. Tuh. Tanduk nanti ke hari ini, tanduk basuh makia tekap gedar-gedor sedikit, langsung aja ada bekasnya. Kita ngasih pakan siang ini, sore ini. Ini akan dikirimkan ke Cipatujah, Tasik Selatan, pemirsa. Sok nyatu heula jang cing mulus di tempat barunya pokoknya mah. Ini baru 8-9 bulan sekali ngaguntingan ya dong mate. Buntu masih rarapet. Cukuplah kalau pamijah mah biar anak-anaknya baradag, gerde, big. Nunggu sampai dewasa. Jadi pejantan gagah weh. Alhamdulillahirabbil alamin, nyampe pemirsa di kandang di Tobong Jaya Kang Ruli yang kedua kalinya nih. Kirinu. Yang kedua kali, dulu 9 bulan yang lalu nih ke sini. Sekarang mah kandangnya tuh. Wah, mantap. Ngetes kandang. Nganterin jajalon bahan big tuh, ngetes kandang. Ngarumas. Pasian cukup, Pak. Cobian, Pak. Heula. Meh teu gandeng. Kedah aya baturna. Waduh. Nih jajalon yang dulu 9 bulan saya kirim, 9 bulan yang lalu jajalon, ini dombanya sekarang sudah gede. Nah, ini yang dikirim sekarang, ini domba black. Si lutung, si black, si areng, si meong, si maghrib, ya lah rupa-rupa ya mah. Tah, jeung baturna ketemu. Si naon deui? Hideung ieu mah tuh. Hoyong nu hideung, impi-impi wae cenah. Hoyong nu hideung ka impi-impi. Sama daraan. Oh. Ayo nama kandangnya dulu mah di dia ya, urang ngobrol jeung bapak. Terus anakan acan. Terus anakan pak. Iya dua. Anak tilu, tilu maut. Oh iya anakna. Alhamdulillah, geus macek deui acan. Oh dipacekeun deui indungna. Nah. Oh, mana nu tilu? Mangetna kumaha? Cing urang ngobrol heula. Dapat panganana. Sing bapa lah jeung saha? Hayu mah tuh itu abdi mah raina. Urang wawancara heula, ngobrol heula kumaha ieu 8 bulan kapengker ya pamirsa. Teu diacuk cenah sok acuk heula eta we anggo we acuk saena. Aduh. Iya, yeah, peternak pemula pemirsa geus anakan ge geus alhamdulillah berarti geus apal. Genep anakna. Geus apal beger berarti. Anu dikhawatirkeun mah teu bisa macekeun acan. Tuh. Ya Pak, anggeh heula Pak. Pak kumaha 8 sasi ya diajar ngari teh kumaha ya rarawasan aya. Alhamdulillah lah tiasa we nu diajar oge da. Tapi da nemean abi mangukut tembangan pedah di ningali we ti rerencangan kitu. Jadi tiasa alhamdulillah gitu. Jadi tinu tilu tilu bibit teh teh ti payun janten genep. Genep. Nyesa sampai je anak nyesa tilu da di gedoran wae ku ieu jalu na nuju hamil na jadi kamuron garuron di lebet jijil ada jag-jag oh
masih can ka pisahkeun mah ku Bapak. Mun teh can ka pisah. Hamil ageung. Hamil ageung. Eta calon mah beda leuleus keneh kaluar. Haruras mah. Tos pokona tos waktosna ngalahirkeun pedah. Manehna teh ieu naon teu tiasa kaluar. Ditarik gitu, udah paeh teh ya dilebet. Ini akan paeh dilebet, jadi geus daya tenaga. Daya tenaga. Oh. Ayeuna hiji mah hirup nu ka tengah. Tadi kukut ku abdi teh samingon. Da teu dieu anteu dipiara. Jadi mau tuh sadayana. Samingon, dia samingon. Tapi nu selama samingon tah disusuan teh ku ieu. Ieu tah henteu teh disusuan. Disusuan. Ku abdi di dot. Terus ayeuna kumaha tah anu itu tos dikawinkeun deui dicobian deui bade dicobi deui moal bade dicobi deui tos dikawinkeun deui mun sakali deui ai bapa anu paeh kaluron ditarik teh dia dikenyang ku bapa henteu ditarik mah geus sana eta nana sampeana da nolol oh, tos nolol nolol tos nolol oh tos nolol sa sapieu wae yeuh tos narolol nya teras salami salami ayeuna nu tilu itu mah marulus marulus mulus jalu hiji bikang hiji, bikang dua. Dua. Oh, tapi bikang namang ke tos dara entong kawin ka bapana deui. Mohon. Kawinna kanu kanu ieu. Nya kanu mana we? Nya. Kawana kanu tilu ieu. Nya, mana we nu bapa nu kira-kira bageur bisa eta nya. Biasalah. Teras pai abdi ngirim itu teh pejantan kanggo lami keneh eta mah bahan ka kelas A da ayeuna ge tuh jangkungna jeung eta ge jeung nu tos kolot eta. Mohon. Tos jangkungna tos sami. Kan itu namanya salapan sasi. Nah, mudah-mudahan mah cing mulus ya di dia nanya. Amin. Wah, sabar hiji sadayana ayeuna doma timiti resepana doba dikirim opat siji teh. 11 cantan hiji sareng ieu teh. 11. 11 sareng ayeuna 3. Muhun. Saha nu ngaritna ye? Abi nyalira. Pak, tapi Bapak ngarit resep teh teh. Lah lumayan we. Sehat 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 alhamdulillah. Yalah. Ya mudah-mudahan mata ieu ieu daraan keneh Pak. Mun. Da Kang Ruli teh cenah bising nu itu sakali deui gagal. Sugan bilih kieu bilih lebar teh tong waka sakali dua kali mah cobaan heula. Abdi mah deui ka tilu kali. Bilih gagal teh naon? Bilih ngemitian mah kan ngora bibit. Mun. Sakitu bilih ngora keneh bibit. Ngora bibit memang kitu kendalana. Kadang anakna masih lemah. Bisa ngorati bapa, bisa ngorati indung. Kadang can bisa ngurus gitu. Benar ya lah. Ya anu penting mah ayeuna mah tinu tilu jadi tilu opat nya, Pak. Jadi salapan merenya, Pak. Salapan. Salapan tambah tilu 11 pemirsa, alhamdulillah. Ya keur pemula mah diajar sakieu mah. Patra melak teh jukut. Iya melak tah. Melak di sakieu teu ditu seur di kebon aya di sawah kebon aya sia sehariwang lah meh tadi na di arita nya mah sadar abdi teh narose meh bapa henteu ripuh kitu moal ripuh teuing ngarit pamirsa wajib bang pakan mah yang mau beternak bang pakan utamikeun heula dahulukan dulu ya gitu pamirsa alhamdulillah saya review Pak Bungah. Aya we kasusah aya ka bungah aya kitu. Bingung meureun jukut mah cenah. Susahna naon meureun jukut? Susahna teh sok. Ka ieu ngeluhna teh. Ayeuna teh nya teh anu juhalo do di dieu teh Pak. Kami. Aduh. Dari cabri mah teh susah dieu mah. Susah. Henteu. Kamari teh Pak. Henteu. Itu tangkal cau seueur. Aya ku Pak. Mayuh ngora-ngora dituaran dipiceun. Ya ya dipiceun nya ditigas. Mun. Geus jadi deui. Ditigas, dipiceun, dipiceun ieuna ta kulit luarna anu jerona anu hipuna disiksik. Campurkeun jeung jukut, jeung puput, jeung naon we? Hampas sareng hampas abdi. Oh, mah jeung hampas mah campurkeun uyahan. Jadi lamun nyebatkeun hal halodo hese jukut, ieu tangkal cau di dieu saincak-incak daun cau. Seueur. Cobaan ku bapa eta lumayan sareng kana ieuna domana ge kan kekurangan cairan ari usum halodo mah ku imah kan aya cai nya mohon nu penting mah ulah jukut teh ungkul bapa repot tetak bingung sareng ngarit teh bingung pasti padahal ieu abdi mah jeung ieuna pa jeung tunggul-tunggulna malahan mah
anu bodasna teh bogolna bogolna jadi dia teh pinuh cau teh di picunan teh di picun picuna pinuh kamar cau dia teh di pangkar aya nah mah ke di picun di gentos jukut gentos ku jukut apa nih teh jukut tangkal cau teh aduh ya gitu pemirsa halo dong hese jukut tong hariwang lamun tangkal cau seueur abdi mah sadolak sadolak kusum haldong ala tangkal cau disik-sik campur janten jukut ngan sakedik kak biasa ngirit-ngirit ya gitu pemirsa ima bagi-bagi pengalaman pokoknya nyangakeun pak bapak nasehatnya yang do mana cing mulus rahayu berkah selamat keun we lah da meureun kege ieu teh beuki tos pinuh hayang ge kanam teh pemirsa komo engke Ali hari itu. Aduh, cita-cita nama gede hate kene. Ya ini tinggal manajemen pakan, tata laksana pakana. Disiasati lah. Kita pada dipengker dia melak deh. Ya melak deh. Ya. Yo cau tadi dia tetap apa tuh? Dibukbak, dipicun. Dibukbak, dipicun. Aduh, pemirsa. Udah seueur. Tuh, ya dia dipicun. Tah, Kang Ruli, ya akhirnya kayak dia ya solot. Ya gitu intinya malah Pak yang akan wae dombana. Nampi artosna, cing barokah kasadayana, penting bapakna sehat, ternak, mudah-mudahan mulus. Di CCTV ya Pak. Di CCTV. Dua CCTV. CCTV. Dan si nama bapak tergugah WSI. Iya. Terus. Pak yang akan Pak. Mohon nampi. Cing mulus. Mohon amin. Dombana. Soklah wilujeng ripuh wae ieu mah. Salam hari pemirsa, salam beternak khusus urang Tasikmalaya. Salam sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, keren sebuah pemirsa. Dijamu wae kirima. Pokona geus capek tinggal keren sebuah ieu. Alhamdulillah tuh ngagaduh deui murang kalih Kang Ruli. Cing janten murang kali soleh Robbi habli minas solehin ini nama iyalah keren sebuah gila ngopi pemirsa beres Jumatan beres pengiriman tuh nyantai nikmat mana lagi yang akan kamu dustakan. Tasik Selatan Cipatujah